Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Alhamdulillah kalayan dunia Allah hidayah inayah rahmatan jana urang masih diparena kesempatan mangpi yuswa kesehatan kemampuan fisik terutama hidayah inayah anjeunna mudah-mudahan orang senantiasa ngajagi ngadingsana istiqomah dina jalan anjeunna jika mangsa urang sadaya mulang aya dina ridho anjeunna amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wengi ieu disarengan ku Ustaz Muhyiddin kang ngabahas ayat ke-87 surat An-Nisa 87. Satu ajana salapan genep salapan opat nerangkeun ngeunaan kautamian anu jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala sareng anu teu angkat nyering perang jalarasan aya uzur. Ngaitan diterangkeun anu jihad diparinan derajat langkung luhur sadarajat tibatan anu teu angkat perang. Dajana diparinan jangge anu kadua mujahid diparinan ajron adima darajatin maksudna diantawis para mujahid oge tingkat kautamianna benten tergantung tantangan sareng kaabad majunanana. Tiap para mujahid kagungan saham anu beragam maka kautamian oge bertingkat-tingkat. Salajengna ibati iman sadaya panganten pagarosan kumaha jami anu teu angkat ka medan perang. Atanapi secara umum teu ngiring hijrah eta nugadan bahasan teu sateu acana teu ngiring hijrah teu ngiring perang. Aya anu memang beralasan, aya anu memang teu aya alasan. Mangga urang teraskeun ayeuna pembahasan aya patadina sareng eta surat An-Nisa 87 wada diaoskeun ku Ustaz Muhyiddin ayatna lajeng terjemahan oge langsung kana syarah sareng penjelasanana. Mangga dihaturaneun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu dzalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardh qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira. Innal ladzina sesungguhnya orang-orang yang tawaffahumul malaikah diwafatkan oleh para malaikat dzalimi anfusihim dan keadaan mereka itu sedang menzalimi diri mereka sendiri. Qalu kemudian para malaikat bertanya, fima kuntum bagaimana kalian ini? Qalu maka orang-orang itu menjawab, kunna keadaan kami mustad'afina fil ar adalah orang-orang yang tertindas fil ar di muka bumi. Qalu malaikat menjawab, alam takun ardullah wasi'ah bukankah bumi Allah itu luas? Fatuhajiru fiha dan kalian bisa berhijrah padanya. Faulaika maka orang-orang itulah ma'wahum jahannam tempat kembalinya adalah jahannam wasaat masiro dan itu adalah seburuk-buruknya tempat kembali. Haulai hum mereka itu
alladzina yang yadlimuna anfusahum mendolimi diri mereka sendiri biadamil musyarikati fil jihad, karena mereka itu tidak ikut serta dalam jihad. Wahada, dan inilah ma yahdutsu lahum, yang akan terjadi pada mereka indama, ketika takwidul malaikah arwahahum, para malaikat, ketika malaikat mencabut arwah-arwah mereka atau ruh-ruh mereka. Wa tawafu, dan tawafu itu maknahu al-qabdu, maknanya adalah al-qabdu atau mencabut. Fayuqalu, dan dikatakan tawafaitu daini, aku sempurnakan hutangku, atau dalam bahasa yang lain, aku bayar hutangku. Atau qabadathu mustaufian, aku bayarkan hutangku dengan lunas, dengan sempurna. Wa yuqalu, dan dikatakan tawafallahul insana, Allah mewafatkan manusia, Allah menyempurnakan manusia. Atau qabdahu ilaihi mustaufian, mencabut nyawanya dengan sempurna. Wal qabdolahu amrun a'la, dan mencabut nyawa itu adalah suatu urusan yang tinggi, jadi level yang tinggi. Wa huwal haqqu, dan dialah Allah. Wa mim ba'di dzalika, dan setelah itu hunaka, selanjutnya muakilun, itu nanti akan ada yang diberi tugas. Amin, secara umum. Huwa Ijrail, dia adalah malaikat Ijrail, malakul mauti, malakal maut, malaikat pencabut nyawa. Wahunaka, dan selanjutnya muawinuna, nanti ada yang menolong li Ijraila, bagi Ijrail. Wahum al malaikah, dan mereka itu adalah malaikat. Nah, faida, maka apabila nusibatul wafatu, dinisbatkan wafat, fahiya tunsabu marotan lillah, maka kadang-kadang satu kali itu dinisbatkan kepada Allah. Fallahu yatawafa, maka Allah lah yang menyempurnakan atau yang mewafatkan. Li'annahu amrul a'la, karena itu adalah urusan yang tinggi. Watun sabul wafatu, dan dinisbatkan wafat lil malaikah, kepada malaikat, fi qaulihi, dalam firman-Nya, hatta idza jaa ahadukumul mautu tawafathu rusuluna, sehingga idza jaa ahadakumul mautu, apabila datang kepada salah seorang di antara kamu al mautu, maut, tawaffathu rusuluna, mewafatkannya atau menyempurnakannya rusuluna, utusan-utusan kami. Rusuluna di sini ini maksudnya adalah malaikat. Watun sabul al wafatu ila Ijrail, dan dinisbahkan wafat itu pada Ijrail. Qul yatawaffakum malakul mauti alladzi wukila bikum. Qul, katakanlah, yatawaffakum, yang mewafatkan kalian, malakul mauti, adalah malakal maut, alladzi, yang wukila bikum, yang diberi tugas kepada kalian. Wa idza ma'at laqal haqqu, maka apabila mengaitkan atau dikaitkan al-haqqu, al-haq Allah, hadhihi asalibi salasah, kepada susunan 3 bahasa ini, maksudnya kadang-kadang mewafatkan oleh Allah, dan di ayat yang lain dengan rusuluna, dan di ayat yang lain dengan malakul maut atau Ijrail.
fi wasfil amaliyatil wafati, pada proses kematian, fahal hada ikhtilafun wa tanaqudun wa tadarubun fi asalibil Quran, maka apakah hal ini bertentangan atau misalnya berbeda, bahkan mungkin berbenturan fi asalibil Quran, dalam gaya bahasa Al-Quran? La, tidak. Bal, akan tetapi wa idohun, ini menjelaskan limurohidil wilayatil lati son'ahallah. Jadi ini menjelaskan terkait dengan tahapan kekuasaan Allah yang Allah telah menciptakannya. Fahwal amrul a'la, maka sesungguhnya mewafatkan itu adalah hal yang tinggi. Yasdurul amru ila ijra'il, yang dipusatkan atau yang didelegasikan kepada ijra'il. Wa ijra'il yatlaku amru li junudihi, dan malaikat ijra'il mendelegasikan atau misalnya nanti memberikan perintah kepada tentaranya, yaitu para malaikat. Nah, wa fi hayatina, dan dalam kehidupan kita, ma yasrohu lana, ada yang bisa menjelaskan atau memberikan kita gambaran untuk memahami hadal misal, terkait dengan kejadian ini, terkait dengan sistem ini. Walillahil misalil a'la, dan bagi Allah perumpamaan yang tinggi. Fatil midu, maka ada salah seorang murid, qad yadhabu ilal madrasah, dia pergi ke sekolah, ba'da imtihani akhiri ami, setelah menyelesaikan ujian akhir tahun. Wa ya'udu ila baitihi qailan, kemudian pulang ke rumahnya, kemudian berkata, laqad wajadtu nafsi rosiban, sungguh aku mendapati diriku rosiban, gagal atau tidak lulus. Wasababu fi dalika, dan sebab saya tidak lulus, hum al mudarisuna, adalah para guru, alladzina, yang qasodu adama injahi, yang menetapkan kalau misalnya saya tidak lulus. Wa yarudu alaihi waliduhu, kemudian menjawablah orang tuanya, al mudarisuna lam yaf'alu dalika, para guru itu tidak melakukan hal itu. Jadi bukan guru yang tidak meluluskan si anak, walakin, akan tetapi, allaiha allati wado'atha alwijaratu litashihi al-imtihanati hiya allati ja'alatska rosiban. Nah, akan tetapi allaiha allati wado'atha, catatan-catatan yang dibuat, al-wijarah, yang dibuat oleh kementerian, litashihi, untuk menetapkan al-imtihanat, aturan-aturan, hiya allati ja'alatska rosiban, yang menjadikan kamu tidak lulus. Maksudnya adalah aturan-aturan yang dibuat kementerian yang menyebabkan si anak itu menjadi tidak lulus, atau kriteria ketuntasan minimumnya. Li'an fayarudu at-tilmid, maka si murid itu menjawab, laqad ja'alani an-nadiru rosiban, sungguh yang telah menjadikanku tidak lulus itu adalah kepala sekolah, an-nadir. Wa hadza qaulun sahih, dan ini juga benar, ini adalah benar. Li'anna nadiro, bahwa sesungguhnya kepala sekolah, yatbaqul qawanina allati yahkumu bimuqtadaha ala talibi an yakuna najihan au rosiban. Ya, karena kepala sekolah
mengikuti aturan untuk menentukan lulusnya murid atau tidak. Waqad yakulu atilmid, kemudian berkata murid, inna wajiro at-tarbiyah wa ta'lim huwa man ja'alani rasiban. Sesungguhnya waziro, menteri at-tarbiyah wa ta'lim, pendidikan dan pengajaran, huwa man ja'alani rasiban, dialah yang membuat aku tidak lulus. Wahada aidon sahih, dan ini pun juga benar. Li'anna wajiro yarsumu ma'a muawanihi al-khututo al-asasiyah allati yatimu hisaba darajatin kullu tilmidi alaiha. Ini juga benar, di anna waziro, karena sesungguhnya menteri itu dan juga bersama para stafnya itu membuat batasan-batasan pokok sehingga bisa menghitung terkait dengan tingkatan bagi setiap murid. Fa idza qala atilmid, maka apabila murid itu berkata, laqad ja'alatsni ad-daulah rasiban, sungguh yang telah membuatku tidak lulus itu adalah daulah, negara. Bahwa qaulun sahihun, maka ini juga perkataan yang benar. Li'annahu, bahwasanya dia itu fahima tasal salah taknini ila marohili al-uluwil mukhtalifah, karena negara itu paham, tahu terkait dengan urutan setiap tingkatan sampai tingkat yang tinggi dan juga berbeda. Nah, wa ayu halakotin min hadihi halakot tasluhu antakuna fa'ilan, maka setiap lingkaran dari lingkaran-lingkaran yang ada, tasluhu itu membenarkan antakunu fa'ilan, apa yang dilakukannya. Maksudnya setiap tingkatan itu sudah melakukan tugasnya dengan baik, tugas pokoknya dengan sesuai. Nah, wa min huna, di sana, dari sana, nafhamu, kita memahami, anal haqqa subhanahu hina yaqulu, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ketika berfirman, Allahu yatawafal anfusa hina mautiha, Allah lah yang menyempurnakan atau yang mewafatkan seorang manusia hina mautiha, ketika maut menjemputnya. Fahada qaulun sahih, maka ini adalah perkataan yang benar. Misla qaulihi subhanahu, seperti firman-Nya, kul, katakanlah, yatawaffakum malakul mauti, yang mewafatkan kalian itu adalah malakul maut, alladzi wukila bikum, yang diberi tugas untuk kalian. Wa mithlu qaulihi, dan juga seperti firman-Nya, tawaffathu rusuluna, telah mewafatkan rusuluna, utusan-utusan kami atau para malaikat. Ayat ieu ngagambarkeun kaayaan jami jalmi anu menghindar tina jihad, tina hijrah, tina perang, ngagambarkeun dina nalika wafatna. Di abitan saya asari ngagambarkeun ngahartoskeun naon ai wafat teh. Wafat hartosna tiasa sampurna, wafat tiasa menunaikan wafat, atanapi wafat tina hartos mencabut nyawa. Wafat dan wafat, tawaffa, kecap-kecap eta hartosna tiasa menyempurnakan, tiasa mewafatkan, tiasa nyabut nyawa. Eta mana wafat. Sarajana saha nu ngawafatkeun teh. Ternyata aya 3, kahiji nu ngawafatkeun teh Allah.
Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha dina surat Az-Zumar nu ngawafatkeun Allah. Tapi dina surat As-Sajdah kul yatawaffakum malakul mauti alladzi wukkila bikum. Anu ngawafatkeun teh saha pencabut nyawa nyata malakal maut nalika anjeunna pangeng pancen kanging tugas pikeun hal eta. Jeung dina ayat sanes hatta idza jaa ahadukumul mautu tawaffatu rusuluna, para malaikat bukan satu. Dan ayat 3 kahiji nu ngawafatkeun teh Allah, anu kadua nu ngawafatkeun teh malakal maut, anu katilu nu ngawafatkeun teh para malaikat anu ngabantos peran malakal maut. Ibatu iman sadaya nah itu bertentangan, berbenturan, serse arori henteu cenah. Digambarkeun kana hal nu sederhana. Aja hiji barangkali murid atau nabi siswa atau mahasiswa rengse ujian akhir tahun, lajian ngalayan hasilna aya pengumuman. Ternyata laqad wajatu nafsi rosiban, kapenak kaula menakan kuring teh lulus. Kuring teh lulus patarosan saha nu nyababkeun teu lulus. Boleh jadi bakal nyarita kepala sekolah teu ngaluluskeun teh. Atanapi tiasa jantan para guru, atanapi tiasa jantan panitia teu ngaluluskeun. Teu diluluskeun ku panitia. Atanapi teu ngaluluskeun sa pamarentah atanapi menteri pendidikan ku aturan-aturanana nyababkeun anjeunna teu dugi kana kriteria lulus jadi teu lulus patarosan saha nu kate luluskeun teh. Semuanya benar yaitu lantaran naon eta sebuah proses tadarruj sebutna teh. Tahapan-tahapan maot teh aya nu nangtoskeun, aya nu ngalaksanakeun, aya anu mengkondisikan. Mata Allah ngawafatkeun maksudna nangtoskeun waktosna wafat Allah. Malahan ibati iman sadaya pan sateu acan diciptakeun langit jeung bumi oge cenah. Aja teh paras ditangtoskeun jiga ringki, jiga yuswa, aja urang teh ditangtoskeun. Allah nu nangtoskeun. Tapi dina mangsana itu kajana ngutus malaikat kanggo nyabut nyawa. Malah aya peran malaikat-malaikat sanes pikeun dugi kana tingkat eta teh kana proses penjamputan nyawa. Allah nangtoskeun tapi ngalangkungan proses nu didinya terlibat malakal maut, didinya terlibat malaikat-malaikat anu sanes dugi ka wafat teh sebuah proses yang berurut gitu. Ibatu iman sadaya dasar-dasarna mapan urang lahir ge eta margina urang diparentah kedah sae ka ibu Rama teh eta. Gusta urang diyugakeun ku Allah, tapi kan aya proses. Hargailah proses. Numawi hade ka anu bapa eta kewajiban kadua sabada sae ka Allah. Lajengna dosa anu panggedena musyrik kadua naon gade ka anu bapa lantaran lebet kana proses eta. Maot ge kitu aya proses. Anjeun Allah nu nangtoskeun. Tapi aya proses nu ditugaskeun ka para malaikat kalebet malak Ijrail. Ibatu iman sadaya saberas kagambar langkung jentre aya riwayat apaan? Kangjeng Nabi Yakub tepang cadang malak Ijrail penjaput nyawa. Aya nabi empan kagungan keistimewaan eta tiasa nyarios sareng malaikat. Yakub menurut kakaknya ka Ijrail cenah
lamun datang ajal kaula ajalna panti Allah tapi lamun datang ke pancen dipapadenkan ka Ijroil sakeun Nabi Yakub bedakeun cenah kaula mah mun anjeun da kebet nyawa bejaan heula cenah kitu tah madadak bejaan heula cenah kitu iwat iman sadaya Ijroil teh mangga cenah kitu maka disumping waktosna ajal teh ya tarajo Ijroil teh ditaros ku Yakub aya naon cenah ka dieu kitu cek mak Jibril ayat Ijroil taya kajaba cenah kaula datang pancen kaula nyabut nyawa anjeun saur Yakub kumaha nah hilap itu apaan salira parantos sepakat pada ngawartosan heula teu ujug-ujug datang cenah kitu saur Yakub kitu nah mensok cenah perjanjian padahal urang kado kesepakatan kaula mah rek nyabut nyawa di bejaan heula cenah kitu saur Ijroil kumaha nah da kaula kitu ngadadak cenah ngabejaan kitu saur Ijroil teh nanya Nabi Yakub mah ulang ira cenah ngabejaan sanang teh ngabejaan teh ngadadak ngabejaan heula ira ngabejaan kayak sana ira ngabejaan teh ye sana basa buuk maneh hideung meles jadi bodas kula ngabejaan basa wau seseg jadi loba nu umber kaula ngabejaan basa kulit asana kenceng jadi peo teteh ngabejaan basa awak jag-jag dari loba nu karasa kaula ngabejaan ieu teh iman sadaya jeung Nabi Yakub berpat paham dah hoyongna mah meureunan ngabejaan poe naon tanggal sabaraha bulan sabaraha tahun sabaraha eta mah da Ijroil kitu apaleun teu ngabantuan catatan teh memehna ditunjukkan ku Allah terus ayeuna itu gitu nu kantos kan mah Allah Ijroil kagungan pancen dina mangsa itu ieu teh iman sadaya terus kitu jadi proses panjang gitu urang sadaya dipayungeun kana peristiwa misahna raga sareng nyawa teh itu aya proses anu tadi disebatkeun dina nalika urang sadaya dicanak ruh teh Ijroil anu ngalaksananakeun ana teh aya malaksana kagungan perang tapi nangtoskeun mah Allah Subhanahu wa taala di Allah Ijroil para malaikat semuanya benar sebab sebuah proses jika tadi teh ya saat itu luluskan teh sekolah pengawas aturan menteri pendidikan hanya semuanya benar lantaran sebuah proses anu bersinambungan iwatu iman sadaya ai perkawis irah-irahna mah Jibril Ijroil teh apal keterangan rasul keterangan Rasul kuahnya diterang. Karena isyarat-isyarat itu masalah yang lain, tapi pasti nanti terangan buktosna. Rasul sok saum dinten Senin. Sana saum Senin wungkul ngan para sahabat anu merhatoskeun umat tepang Senin saum. Tepang deui Senin saum deui teu maros. Naon margina sarira saum dinten Senin. Naon makna Senin ka masareus cenah kaula mah. Senin teh istimewa. Naon margina kahiji yauma wulidtu. Kula dilahirkeun poe Senin. Yang kedua, itu kaula diangkat di benung jantan Nabi poe Senin. Ngan sakitu walerna teh. Padahal mah 3. Jadi dugikeun ngan 2. Naon lahir sareng diangkat jantan Nabi padahal mah 3. Naon ka 3 teh? Wafatna ge dinten Senin. Nuduhkeun Rasul teh terangan da buktosna nganderangkeun 2 padahal Senin kanggo anjeunna teh 3. Kahiji lahirna, kedua diangkat jantan Nabi, anu katilu diwafatkeun aya dinten Senin eta janten sabab
motif nantinya Rasulullah saum dinten Senin tapi tangtos kama urang sadaya mah taat sareng teumeut ka Rasulullah teu aya muasaan wawadalan ulah di mana kitu Rasul saum dinten Senin dan tahun lain dinten Senin berarti aya saum modal sanes kitu we ditangtoskeun ku Allah urang saum dinten Senin dan terang Rasul sok saum dinten Senin sareng Kamis malah rutin seperti itu. Maka orang teraskeun jadi masalah kahiji naon wafat teh manana tiasa disampurnakeun, tiasa ditunaikan pan tadi dina bahasa Arab tiasa ge mangsa dipisahkeun ruh sareng nyawa. Saha nu ngawapatkeun teh? Ayat nyebatkeun Allah, ayat keneh Al-Qur'an nyebatkeun Israil, ayat keneh nyebatkeun para malaikat. Sadana gederes sabab maut itu sebuah proses anu berurut sareng panjang teu sesah ngemutan naon da lahir ge pan berproses kantanan dina kasadi dintenan tadi mun budak teu lulusan teu ngaluluskeun teh kepala sekolah aturan panitia negara semuanya benar lantaran sebuah rangkaian proses mangga diteruskeun Ustaz. Kullu hadhil aqwal sahihah. Semua perkataan ini benar. Li'annaha bahwasanya dia tata'alaku bimadarajil amri bimadarajil amri. Karena berkaitan dengan tingkatan dan urusan-urusan. Innal ladzina tawaffahumul malaikah dzalimi anfusihim, dan orang-orang yang diwafatkan oleh malaikat dan keadaan mereka itu sedang dalam menzalimi diri mereka sendiri. Wadulmu, dan apa itu pengertian atau definisi dari zalim? Huwa anta'ti li ghairi dil haq wa tu'tihi ma ta'khudhu min dil haqqi. Zalim itu adalah mendatangi kepada yang bukan haknya dan memberikannya apa yang diambil dari yang berhak, atau diberikan kepada yang tidak berhak dari yang berhak. Wadulmu, dan dolim itu yaktadi menuntut adanya doliman, ada yang mendolimi, wa madluman, dan ada yang terdolimi, wa amru waqi'u dolimi fihi, dan adanya urusan yang terjadi di kedoliman, yang terjadi kedoliman padanya. Jadi zalim dulmun itu ada yang mendolim, ada yang didolimi, dan ada urusan yang terjadi kedoliman padanya. Nah, fakaifa yakunul insan doliman li nafsi, maka bagaimana bisa manusia itu mendolimi dirinya sendiri, sedangkan dolim itu harus ada 3 aspek yang tadi. Watatawafahul malaikah ala dalika, dan malaikat mewafatkannya dalam hal itu. Labuda, pasti, annahum, bahwasanya fa'alu, ada pekerjaan, ma yastahaku dalika, yang memastikan hal itu. Fasa'ata ta'til insan, maka ketika datang kepada manusia sahsiyah al-maknawiyah imaniyah, kepribadian maknawi secara iman, ba'da an amana billah, setelah beriman kepada Allah, wa amana bil manhaj, dan iman kepada aturan-aturan Allah, summa, kemudian tahdusu nafsuhu bil mukhalafah, kemudian terjadilah pada dirinya itu bil mukhalafah, adanya pertentangan-pertentangan. Huna, di sana, yuwajihu sor'an baina amroini, manusia di sana menghadapi benturan baina amroini, antara 2 hal. Mas'uliyati sahsiyah imaniyah allati taqabbala biha al-minhaj minallah,
Yang pertama adalah masalah-masalah terkait dengan kepribadian keimanan atau melakukan kepentingannya allati taqabbala bihabil minhaj, yang menerima aturan-aturan minallah dari Allah, wa waji'i, dan adanya penolakan an-nafsi allati talihu alaihi bil inhiraf, dan adanya penolakan dari nafsu yang timbul yang nantinya itu akan adanya penyimpangan. Nah, wa indama tatagolabu an-nafsu, dan ketika menang an-nafsul imaniyah, nafsul imaniyah, ya'riful insan, maka manusia itu akan mendapati atau akan mengerti an-nafsahu, bahwasanya dirinya itu sorot mutmainatan wa sa'idatan, menjadi tenang dan juga bahagia, wa yaqulu li nafsihi, dan mengatakan pada dirinya itu sendiri, innaka, sesungguhnya engkau, in tawa'ta, apabila taat, waji'al inhiraf, yang dengan penyimpangan, takunu, keadaan kau itu, qad hakokta sahwatan ajilatan, keadaan kamu itu telah memberikan hak kepada sahwat yang selintas atau keinginan yang selintas, satakwi, yang nantinya itu akan berakibat buruk, biha fi akhiril amri, dalam urusan akhir nanti, wa anta, dan engkau, birafdika, menolak, disahwati, bagi sahwat, takunu, yang keadaannya itu qad insofat nafsaka, dan engkau telah berbuat adil kepada dirimu, walau tawa'ta, apabila engkau menaatinya, sahwataka, sahwatmu, al-ajilah, yang sekilas itu, takunu qad dolamta nafsaka, sungguh nanti engkau telah mendolimi dirimu sendiri. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu dolimi anfusihim, saestuna jalma-jalma anu diwafatkeun tadi teh ku malaikat dina kaayaan dolim ka diri maranehanana, dina kaayaan keur dolim ka diri maranehanana. Tadi diafirikeun nalika kedahna pantesna angkat hijrah, pantesna ngiring perang, tapi lantaran eleh gitu, dina nalika pertarungan jeung hawa nafsuna manehna teu milu perang, maka dina mangsa menjelang wafat teh bakal suasana gambaran seperti itu kepada malaikat bakal naros ka manehna kedina bahasan salajengna. Namun jadi persalahan di dieu nyaeta naha aya jalma anu ngadolim diri sorangan, eta dibahas teh naha aya jalma ngadolim diri sorangan. Naon ieu dolim teh adulmu wa anta atiya li ghairi dzi haqqin wa tu'tihi ma tahudu min dil haqqi. Ai dolim teh mikeun perkara kanu teu boga hak, nyokot tinu bener-bener boga hak, eta batna dolim. Mikeun kanu lain hakna, nyokot tinu boga hakna, sebabna dolim nempatkeun hiji perkara sanes dina perenahna, sebabna dolim. Patarasan tadi, nah aya jalma nu dolim ka diri sorangan. Nah diudingakeun ibarat iman sadaya, nalika seseorang beriman, maka dina dirina bakal aya kemampuan as-sahsial maknawiyah imaniyah, kepribadian maknawiyah, memahami di sebelakang yang dohir itu maknawiyah, hate mana tiasa ningat sesuatu secara iman yang di belakang yang dohir, janji-janji Allah sareng tajabina. Eta kemampuan orang yang beriman.
nalika tiasa ningal sesuatu di belakang yang dohir, di belakang yang fisikal. Bapak-bapak angkat kamar jangan antara naon kabita ku surga, kabita ku janji Allah teh sebutna sahsiah maknawiyah gitu. Tapi eta teh teu bakal kitu wae. Dina pamaksadan nalika parantos aya di diri urang eta bakal diuji gitu. Naon margina dina diri urang oge aya hawa nafsu. Dina diri orang oge aya daya tolak biasana teh kitu. Jadi pada dasarnya ketika kita menerima sesuatu anu beda jeung kahayang menolak pada dasarnya. Sedangkan anu iman mah tiasa kagungan semangat melaksanakan lantaran keyakinan kepada yang maknawi teh ya. Nah, kita bertempur itu dina diri orang sadaya. Maka dina nalika orang sadaya ngagugu karena dorongan iman urang teh keur berbuat adil ka diri urang. Tapi dina nalika urang sadaya milih justru musawalarna teu nuturkeun kepribadian pada terus diparinkeun ku Allah kemampuan untuk melihat di luar yang dohir itu, kemudian kalah karena hawa nafsu kita sedang mendolimi diri sendiri. Lantaran naon margina dan urang terang nu hiji pisalameteun anu kadua sawalerna. Maka ketika kita meninggalkan yang menyelamatkan kemudian mengambil lantaran dorongan hawa nafsu sesuatu yang dalam tujuan jangka pendek salerosna manehna keur dolim ka diri sorangan. Wa anta bi rabbika lisahwati takunu qad ansafta nafsaka cenah kitu. Nalika anjeun menolak syahwat tapi berpegang teguh kepada perasaan sareng kemampuan imaniyah itu tadi anjeun keur adil ka diri sorangan qad ansafta nafsaka engkau sedang berbuat adil terhadap diri sendiri walau tawata syahwataka al ajilata tapi lamun anjeun ngagugu kasenangan jangka pendek gitu. Takunu qad dalam nafsaka anjeun temen keur dolim ka diri sorangan padahal mah terang dan ieu ngamanfaatna panjang ieu teh nangtremkeun ieu teh mulia. Tapi tadi teh salamina jawab baris kitu. Ruh hewaniyahna kan degikeun. Di dieu ge ruh hewaniyah aya ruh insaniyah imaniyah, ruh hewaniyah. Nah margina iwat iman sadaya dalam gebrakan pertama kita menolak. Seharusnya iwat iman sadaya orang semua orang begitu. Ketika menerima suatu informasi anu beda jeung kahayang urang menolak pada dasarnya gitu. Eta sebagai reaksi awal. Kalau manusia diciptakan tina ruh hewaniyah heula, ge baru masuk iman. Maka nu panggalana bakal bereaksi hewaniyah. Kantos kadugikeun iwat iman saluyu sareng tadi perjalanan ruh oke seperti itu pan tadi urutan teh Rasulullah yujma'u khalquhu fi batni ummihi eta teh hadis eta anjeun dikampolkeun dina patuangan ibu kahiji nutfah arba'ina yauman 40 hari gitu. Suma yakunu mudghatan kemudian yakunu alaqatan berubah jadi alaqah. Misal dari seperti itu 40 hari juga. Suma yakunu mudghatan kemudian jadi segumpal darah 40 hari juga. 40 tambah 40 tambah 40. Dina ayat sanes dina dasawaitu tasampurna fayur sar ari malaku diutus malaikat wayan fuhu fi ruh ditiupkeun ruh
Kemudian nanti ditentukan yang 4 tadi teh ya, riki, kemudian ajal, kemudian amal, kemudian bahagia atau celaka tadinya. Jadi prosesnya nyambung sareng tadi. Kayak iman sadaya patarosan ditiupkeun ruh hirup we urang teh. Patarosan memeh ditiupkeun ruh urang hirup wae. Eta masalahna teh. Urang diciptakeun, diyugakeun cek bahasa Sunda mah 40 dinten, nutfah 40 dinten, alaqah 40 dinten, mudghah geus sampurna ditiupkeun ruh. Tatarosan memeh ditiupkeun ruh hirup bae. Pangna berkembang ge hirup. Pangna berkembang ge hirup. Men sadaya hirup, tapi hirup hewanian jika binatang sami persis kitu. Teu aya ruh anu kadua teh ka manusia mah aya ruh insanian nu dibakalan ruh Nasrul Basiro tanderung kada pegan teh apa paneuri tapi pangeulana mah ruh hewanian eta margina anu pangeulana awal bakal bereaksi yang paling luar itu kantos aya istri nangis di makam lantaran puterana teu damang rasul pupus puterana pupus nangis di makam kalangkung rasul lajeng rasul sasaguran ittaqillah faswiri takwa ka Allahnya sing sabar kumaha pokna teh ilaika ani nyingka sana itu mane mah teu ngarasakeun nu tumiba ka kaula anjeun teu apa naon masalah kaula idit sana gitu iwati man sadaya beres eta rasul angkat aya sahabat sanes ngawartosan sana kitu peta saha teh pangjang nabi teh itu eta jami ngarenjan kitu lajeng angkat ke bumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digambarkan mudah nepangan Rasul mah teu seueur tata luka teu seueur aturan tepang sareng Rasul lajeng lam a'rifka hapunten abi teh terang mana kita sanes salira gitu kumaha Rasulullah inna masabru fi sadmatil ula ye ari sabar teh dina gebrakan pertama. Yang nama sabru fi sadmatil ula perluna sabar teh dina gebrakan pertama. Da bereaksi paling dulu mah tadi teh ruh hewaninya gitu. Bapak-bapak upami aya hayam keur ngangon anakna perkara megar di deketan ku urang mah ngabintih pasti da hewaninya. Nah, bapak-bapak putra bapak ditampilin ku kepala sekolah dan udud memang teraos tapi panarnya berpikir pangna gitu oke guru boga alasan mah mungkin ujung-ujung tah lamun ujung-ujung ngambak naon bedana jeung hayam sadmatil ulama gitu matak jami mah ngarenyan mah pasti bedakna diguna sikat ku batur pasti tapi kan berpikir bagi jero berpikir mempertimbangkan tah sabar teh perlu didinya sabab gebrakan awal mah negatif hawa nafsu iwat iman sadaya tong aneh upami udang teh diajak kana kasayang awalna lantaran reaksi awal mah seperti itu jadi teh nu jadi mendominasi dirina kamanusiaan teh ya kedagingan bukan kemanusiaan sareng keimanan iwat iman sadaya jadi saha jalmi anu ngadolim diri sorangan teh terus dibekalan sabada iman teh ku Allah perasaan bisa melihat yang lebih jauh ningal 2 tahap kapayun 3 tahap kapayun eta haji tina iman urang percaya
karena perkara nu teu ketingku soca teh kan istimewa, sahsiah maknawiyah, tiasa melihat sesuatu yang di luar yang nyata. Orang angkat ka dieu, orang maos Al-Qur'an, bukan lantaran daya tarik anu kating aku soca kan, bukan begitu, tapi justru di belakang itulah keistimewaan orang yang beriman, di pawadenan kemampuan meyakini sesuatu di sapengkereun anu nyata. Hakikatna kebanyakan manusia mah gitu lantaran bekal awalna ruh hewaniah kabila teh kudu eta we anu payuneun nu pondok teh kana jauh hilang pada akhir karentang pisan mulyana gua nuturkeun parentah Allah Subhanahu wa taala kacida pisan rendahna lamun nutur-nutur sakadar nu kasat mata gitu. Eta margina jami sebabna ngadolim diri sorangan nyanak tindakan anu ngarugikeun diri sendiri dan jangan ngantunkeun sesuatu yang bermanfaat oge utami jangka anu panjang. Eta jami pantos ngadolim diri sorangan. Sakitu rupina nu tiasa dibahas dana ieu. Bagian pertama nerangkeun wafat, mencabut nyawa, tadi baru dijelaskan sebuah proses nu setiap ayat itu bertentangan tapi siri lengkepan nu margina gampil ya nah da wujud lahir diugakeun ge bertahap maot ge bertahap. Misalnya iwati iman sadaya jami-jami anu ngantunkeun parentah Allah tanpa alasan yang pantas engke kepada malaikat bakal ditaruh namun margina lantaran manehna keur dolim ka diri sorangan. Mudah-mudahan urang sadaya dipadenan tuluy hirup anu dina mangsana urang sadaya tiasa mempertanggungjawabkeun di payeunan Allah. Digambarkan menjelang wafat oke parantos aya pertanyaan malaikat gitu ke setiap manusia. Eta margina aya proses sakaratul maut, aya mangsa dialog urang sareng malaikat menjelang wafat. Eta margina aya anu enteng pupus teh aya nu berat tergantung suasana mayunan peristiwa eta. Jadi teu sederhana, teu gampang peristiwa dicanak ruh teh gitu. Aya awalan, aya perjalanan. Anu ti awal mula parantos tiasa janten ukuran kadituna kumaha dina sakaruy umat parantos aya ciri-ciri sareng isyaratna. Aya jami pupus, hampang, aya jami pupus sesah bangga eta teh sebagian isyarat ti Allah Subhanahu wa taala kanggo urang sadaya anu masih jumeneng. Mudah-mudahan urang dipadeuna maot anu hampang pimping eta madina urang sering ngadua hawin alaina fi sakaratil maut sebagai sebuah gambaran kadituna sapertos kumaha ti awana parantos aya isyarat-isyaratna. Sakitu nu kahaturkeun terus saya nuhun ka sadayana di acara mudah-mudahan tiasa didaksa didiksa terutama ke para generasi muda. Saberas salamina ieu acara tiasa berjalan sakumaha anu diharapkeun urang sadaya oge nu diharapkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan masih kalintang pisan panjangna. Nabi Surat An-Nisa ayat 87 patarosan urang bakal tamat Al-Quran walau alam An-Nisa ge cantang An-Nisa Nabi 87 simkuring pribadi tegaduh kayakinan tamat surat An-Nisa komo ke maksadayana jadi berarti lalakon teh panjang kena pisan. Sakitu terus sanuhun kesadayana insyaallah setiap langkah angkat derajat, setiap langkah ngapus dosa, sadaya pengorbanan insyaallah diparinan pahala dipetinggana sapertos jami anu jihad di jalan Allah kitu
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.